Iraha nya batur arek marikin ngan urang ge nu ripuh teh. Hayang ulin teu boga motor teu boga duit ripuh juet-juet deui ngan hirup teh. Ira kumaha sorangan mah. Ngan hanya kacaina ke saat dapat cuma malikeun sorangan oge bakal nyangsang. Gel. Naon Mang? Kade kade panas. Heuh Mang. Maneh naon make cicing di ditu bieu Gel? Ah biasa we Mang lagi ngahuleng. Yang ngahuleng mikiran naon Gel? Ah biasa we Mang mikiran kahirupan. Diuk atuh diuk. Ya kumaha Gel kahirupan maneh kitu? Eta we ningali batu masalah renang urang mah ripuh Mang hirup teh. Hirup mah Gel ulah ngabandingkeun jeung kahirupan batur. Ulah syukuri we kaayaan pangaboga maneh ayeuna pan ku cagerna oge geus alhamdulillah eta teh kudu disyukuri. Komo nepi ka putus asa misalna ulah kadenya sing eling maneh. Nuhun nya Mang nasehatna. Siap ya. Mang Mang. Mang ya. Lamun hayang ganti bin kakak bisa mah nya. Lamun ganti bin Gel maneh yang bin saha kitu Gel? Lamun artis mah Mang hayang bin Raffi Ahmad. Terus? Lamun pejabat mah yang bin Bahlil. Halus kahayang maneh Gel euy. Bisa mah Mang. Bisa wae tapi kudu aya izin ti Presiden Prabowo Gel. Ayo tuh Mang panguruskeun. Ah, hayu atuh. Hayu.